Erik. Erik. Naon? Ayo nih. Kemana? Ayo itu. Kemana? Ka pos. Asal itu. Iya, mau tahu dah. Pos. Oke. As, aing di jero. Nah, di luar tiis angina seropot-seropot. Naon di luar angina seropotan. Soat aing budak senario nu nyamper. Aing aing keur karesel nyamper, aing keur aing ngangon ngagetan. Kreblek. Tanya dah bos. Ulin tah, naon wae teh jakasel aing. Ulin naon jing? Geus kan itu mah ajakan bae budak, kalau itu mah gampang. Wah, anjing budak nah. Nya aing ku pada nyamper dia doang. Kebeneran ya di imah. Biasanya dia di pos wae. Oh, bukan ente karena awak. Benar, ini seles mah. Dong nama ya. Kalau ada meler teh aku. Ini apa seles mah kain. Iya, kalau. Tapi sama sama sebelah. Ayo ge. Sudah naik di mahanya. Budak Android lah. Omes. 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 Wah, ayo lawang nama muka aja. Jaga kena ya. Omes. Oh, iya. Anjir. Pelongo. Naon jing? Ayo ulin. Ulin ke mana deui? Ulin naon deui? Karasel teh karasel aing nelpon dia, aing pergi nelpon dia ge. Rajit bugung. Kok ini kiki tuh bisa turun-turun jing. Betot be di luar ku dia. Layangan gitu dibetot dia mah. Oh sih. Dia boga otak. Ya imah aing ngalakem di jero. Ada aja kuari kenahan di luar. Niis. Niis. Ya aing, awak aing ya sering dipanggang di open. Ya sambil budak. Ayo geus ka pos urang ka pos heula. Eh sakit tuh di posna. Usah saha mangkana aing berdea ge. Kan biasana aya si Mamang. Si Mamang gawe kok deui mah. Pan geus baik kan jeung istrina. Oh nya. Oh, menafkahi pan kuari mah. Jadi lah, Mas. Oke. Boloon ya kudu ngider. Kan apa yang biang? Amat dah. Ayo, udah balik bae. Geus si Mamang geus ngadaplok di dia dong buaya. Angin bawa. Oh. Oh, tubuh. Gawe mah sombong kuari mah. Geng sebalik nomor nraktir urang. Oh, oh, kayaknya. Oh. Kapan orang diberikan martabak telur puyuh? Dia mah telur puyuh, belon. Atau telur bebek. Ih, atuh endog puyuh na hiji tarigona 5 kilo. Telur soang anu gede mah. Dia deh, kena caprak. Hah, paranas dia dah. Ngomong kudu kos kitu Si Mamang apa rek baikan ya mah. Duitna ge dipikeun mun kabeh ka pamajikanna. Sugan aya inisiatif gitu si Mamang nyesakeun jeung urang. Maksud aing lain jeung urang, jeung aing be. Ya aing nu sapaturan di pos. Serakah dia. Pan bener meureun. Aku sok nyamper dia meureunnan. Ih. Oke, sekarang jangan burung. Oh, gitu ya, bener. Menang ulin ka imah aing deui dia poe. Iya. Pager wae. Aing mau bisa ka imah dia burung. Oh. Oh, geus da main mau ulin. Moal aing mah. Kemana budak itunya? Aja orang lempang lah. Kemana nih jadi geus capek ih. Perangan urang. Perangan. Oh, Sadeui nyamper sadeui urang. Sa urang langsung bae. Lempang. Kemana? Tadi itu nyer bebeletokan urang. Eta sih. Ayo, Ge. Terus keur ngalamin. Golok, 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 mah golok. Si Manil nu bogaan golok mah. Oh, kita mah manusia golok pan. Golok bae paneh nama. Tuang jaka sembung mana mah. Nyampe ka imahna jauh jeung ya. Panas. Ablag-ablagan kayak mana mah. Alang sih ka kebon bae lah. Ya oke lah. Kebon saji. Kebon mamang. Emang sa Mamang batur. Ya ampun. Oke lah. Kadang sa aing dia atau gak mamang jeung. Udah nganggur. Mau kita pun nu boga kebon. Moal lah. Ya ampun. Jedog. Siga si Manil. Aing mah orai. Goblok biasa bae padahal mah. Ieu urang kitu teuing. Pan aing itu dong si Manil cek aing ge. Tuang manggih naon ba. Oh, dong aja lah. Tuh kan manehna mah golok dia. Oh, panon tuh. Mana manusia setengah golok. Mana yang bari bikin suluh? Naon? Iya mah sekretaris teh. Ngaji dong. Tuh, ada. Iya, diajakan. Eh, awak aing mah dia karasa. Aing ngangan suluh. Aduh, geus meunang. Bisa. Target. Eh, Ayo, dia. Ayo jidoran. Kemana sih, Nak? Kebon si Mamang. Kebon Mamang saha? Mamang ngatur lah. Iya. Kebon Mamang teu aing. Sama nyieun jidoran aing geus ngalas suluh lah, Bang. Oh, geus kira. Kira kawin nungguan lah. Loba-loba nya. Oh, Sebeget kebo be. loba apa? Anu sih Oke. Ya, nu garing. Olahraga. Ayo bantuannya. Ulah ulah ini. Ganggu. Bisa, anda naik nama. Awas dia nya ada si Bo Jason. Nah, anjing dia om eh. Tanggap. Masih ulah dihandap. Cukup paling sakit juga. Sehat saya dong iya. Oh, lumayan. Ngajlot be sih. Edan. Enak jadi mas lah. Oke, diajaran gue. Bener dia. Golok nama teh. Di mana? Kita sakit bae. Ayo udah. Tenang lagi lah. Nah, jauh-jauh disimpan. Ya, golok resep di pandiannya. Ayo mudah-mudahan di pandian. Pakai sabun iya. Sabun pang lain. Ayo dia teh sabun. Ayo kumpul ke kamu. Ayo nemu aing ya di kebunnya. Alah, mau golok iya udah. Perang gitu lah. Nganggur kita mah. Dong doang dilatih nada. Ayo dia kamar naon eh? Ya, sampai geus keluar sorangan. Bisa. Tapi sudah yang kau sayangnya parinter. Tapi angin. Sepoi-sepoi kieu. Geula aing layangan. Nah, oh layangan bagus sama peteng. Rahan paling lah ke isuk. Eh ngabetan nahan kieu aing insyaallah heh. Alabatan di surga. Dan be unu ngeganggu, unu lewat. Heuh, aing. Nundutan be aing raga gitu tapi na ieu. Woi, budak. Kemana ya? Eh tahu weh. Jangan dengar suara tuh. Tolol, nu rupaan. Goblok. Makhluk ieu. Hei. Oh, edan. Di pakuan dia. Aneh aing mah. Oh, hei. Ah, eta si Boje. Boje sareng budak. Ger, Kamarana kebiasaan kekes. Hah? Sampai bau cara. Kamarana. Ndek kamarana. Kita langsung deh kieu hirup mah. Yang di daran ayo. Ngajak-ngajak. Iya, letokan ayo. Letokan. Perang-perang. Oh lah. Ayo, Perangan. Lu aing. Tempe ya, tempe saya. Astagfirullah. Si Omes Si Omes eta masih gana. Aing ge susuna ge den kau ieu moal bau. Aing ngising jeung di kamar mandi. Ben jadi dionkeun ku aing. Jorok pan be namanya nama. Saya nasi dengan awi di mana? Si Mamang, si Mamang. Mamang. Mamang saha? Mamang bahatur lah. Moal. Ah, urusan belakang. Cuman ini mau bedug. Mun eta orang perang di mana? Cicing benar Ya dong langsung nangka. Oh iya. Kecil. Dibayar aweun aja. Betul jero ge aya. Awi lumayan deui mah ieu. Eh, urang awi tamiang. Lumayan. Eta dia. Wah. Ampun dia. Tak ieu ya ini. Oh ini rada biang ya. Iya. Oh. Jangan nih, jangan nih. Iya ya, Pak. Ayo, Pak. Ulah aing kan ge beunang. Ayo moal. Iya loba. Nah, ini kaki lah. Oh ini. Ah, iya. Udah yo. Aing mah gang parawan. Teuing ulon, teuing. Apa yang lu baru di di mah kudu dibentuk obaran asa kena teper. Oh, di mana di mana bersihan aja. Oh, kira. Ya orangnya. Ih, dapat kasih aing. Aing dah. Dulu dulu, terus kasih butut ieu lah. Oh iya. Ganti-ganti dia. Sejarah ieu. Saheula nyeun. Ada yang lah. Masing-masing ieu mah. Bisa, bisa meureun. Si Omes tah truk bisa mah tah. Hehe. Oh, belat. Yeun keun euy. Perangan ieu mah. Ya, belorangan bisa tuh bisa kurang tembakan oh. Bating, bating. Tembak dulu dia. Oh. Dia minjem bedog kita. Kalau jeung. Ji, ji, eh. Ah, dan. Nah, drop. Wih, jereungit. Oh. Aing 2000 mah beli. 2500 meureun. Gede ku aing. Udah melihat. Eh, tadi ya keluar liwat. Langsung lah. Yes. Nah, lambat. Kayaknya ini lah. Ih, sia cek kanan ke GTA akar. Wah, mau apa ieu? Ini bogana ieu. Malik nu ulah kitu ini, kana beungeut. Hah, mantap. Minggir dia, mana ya? Orang jadi ya. Ayo aing geus. Met lima aing mah dak. Lambat. Ayo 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 ayo. Haruan bekas omes dia. Imut nu henga. Nyebuk butut gitu. Biarkan. Ya, awin aja dia. Yuk. Tenang. Ayo di dia yo. Engke make rameong Oh, biar. Tahu rameong urang. Kayak ieu. Ayo ayo. Ayo geus. Ayo pakekeun aing surang-surang. Derek aing pakekeun dia. Ya. Ya Mes, ka di Mes. Imut dia ih. Eh atuh. Engke geng, engke. Engke jeung milu sabar. Aing dan golok heula dah. Aing. Aing kira. Enggak, itu menteri itu. Ya, Bagus sebelah dia. dia, sebelah oh, nu Iya. bagus, eh, bagus. Dong perang dong. Udah heula teh. Ya. Dia bagus. Ah, sama skill ke kuing bah. Ieu na ya, aku na ya. Woi, si Omes mulai dipakekeun dak. Dia doang ucing tukang ngadaharan anak kotok. Geus ih ulah loba-loba. Aing dia. Saya rokok. Ya, ya. Kieu rameong na yo. Nek moal dia, Mes. Hayang. Dia doang naon. Tunil siapa? Pan doang ieu teh. Doang film perang. Oke, Mes. Udah ieu na ya. Oke, Cicing jeung cicing. Rapikeun, Erik. Rapi masang pinggir dia. Engke ge luhurna eta. Nyelau. Jaman dong nu marah. Usar sarua kabehan ge nya. Dak mah bagus Iya mah. Tuh lah, bagus tuh anu nilai. Geus mu aing mah hayu. Orang ge lah. Encan encan anggeus ieu ke heula. Geus. Geus, Encan, nanggung, nanggung. Mana budak? Geus sing lah ulah bagus-bagus. Biang kasih aing make. Mantap. Ayo lah. Ayo langsung. Biang aing. Ayo om pila om. Ayo Ayo, teu seimbang deh ieu tuh. Duaan, Teuing, duaan, teuing. duaan, Ayo, duaan. ayo, ayo. Gerang. Hum pila hum pimpah. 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 Wah, Ayo ayo ayo. Padahal main main musuh jeung dia. Wah, ayo tuh jeung si nya. Mantap sih. Oke, damai urang oke. Nah. Kami balik tuh nya. Tadi itu, ayo dribble itu, ayo orang tadi ya. Aing posisinya striker ya. Main bola bro. Basket bro. Volley bro. Harta atau nyawa? Atau. Kan dia mah atau. Ya, aing menang. Tapi terbiasa aing menang. Ah, beruntung ya aing mah. Diberkati. Eta. Eta.